Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Hadirin rahimakumullah, alhamdulillah kita bisa melanjutkan kembali kajian rutin kita dengan judul besar Tahsinul Ibadah, yaitu bab tentang memperbaiki ibadah. Bahasa memperbaiki ini maksudnya karena yang kita bahas ini bukan sesuatu yang baru sebetulnya. Sesuatu yang sudah sering kita lakukan, sesuatu yang menjadi keseharian kita lakukan. Tapi tidak ada salahnya kalau kita evaluasi ulang gitu. Karena bisa jadi apa yang sudah kita lakukan ternyata tidak sesuai dengan apa yang menjadi SOP dalam ibadah itu sendiri begitu. Atau kalaupun sudah sesuai, ya ini untuk menguatkan saja gitu. Karena ibadah yang rutin dilaksanakan tiap hari itu biasanya orang jadi abai gitunya. Beda jeung nu satahun sakali, Bu. Kusawa satahun sakali mah jarang, mata perhatiannya kuat. Tapi kalau yang sering dilakukan itu biasanya orang jadi abai. Karena abai gitu kan, kemudian nyaman dengan sesuatu yang sudah sering kita lakukan. Nah, jadi kadang-kadang kita jadi apa ya? Tidak jeli dalam memperhatikan apa yang kita lakukan. Padahal gerakan-gerakan sholat yang dilakukan tiap hari ternyata ketika tidak tumaninah saja nyebutnya, jadi lain tidak sesuai itu rukuna. Ruku jeung sujudna mah bener, ruku jeung sujud ngan teu tumaninah. Ternyata oleh Nabi disuruh mengulangi lagi sholatna, Pak. Jadi nu sholatna gurung gusuh gitu kan, masuk aya nya sholat teh ruku jeung sujud teh dirapelkeun bacaanna dina tahiyat. Mata pantas 11 rakaat 11:23 ngan 7 menit gitu. Majarkeun teh cenah da urang mah geus biasa salatna manya cenah lila wae. Pan geus ahli gitu. Nah, padahal ternyata dilihat gerakannya, waduh ternyata apa yang dilakukan itu tidak tumaninah, dan ternyata di mata Rasul orang yang sholat seperti itu disuruh diulang sampai 3 kali, diulang. Kenapa? Karena ternyata ibadah yang tidak sesuai dengan SOP itu jangan pernah berharap akan dinilai oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi mikirna teh urang teh kudu kumaha nya, apan dina bisnis ge nya apanya, atau bapak kerja lah di kantor. Itu kan ada SOP. Aya standar operasional prosedur gitu. Artinya ketika ada SOP, kerja bapak itu harus tidak boleh sembarangan. Karena kalau sembarangan nanti tidak akan dinilai, bahkan sampai tidak akan mendapatkan gaji yang sesuai dengan yang kita harapkan. Bahkan kalau dina bisnis pun bisa dibalikkeun deui. Saya punya jamaah tukang ekspedisi partai-partai besar gitu punya. Itu pernah ngirim susu sabab si terpalna teh kurang pageuh, kurang rapat, kahujanan, saeutik dusna eta kacayan, itu dianggap rusak, dibalikeun deui, diretur. Ieu ngaretur bingung da ketika di pabrikna teu naon kotakna. Jadi kumaha tuh nya resiko we dibeli teh. Sampai 11 juta itu. Mata dibagi-bagikeun, Pak. Kabagian abdi ge itu. Ngan mau dibagi-bagi ka dia udah mah cukup. Itu berulang-ulang. Teteh muncul orang gitunya da eusin amat teu naon teteh. Si kemasan isinya itu nggak ada masalah. Biasa we. Ngan pedah kardusna kahujanan rada peot saeutik.
Ini dianggap tidak sesuai dengan SOP. Jadi kuno meulina dibalikeun, kuno ngajualna mung narima deui. Dibeli we 11 jutaan teh. Sama mehna mana 2 tahun yang lalu mah silver queen. Disebutkeun poho coklat. Gitu deh kasusna teh. Tapi karena memang dia sudah paham dengan yang namanya bisnisnya, payahna we kitu. Teu kieu cukup wah piraget gitu. Tah nu kitu wae maksud abdi teh jelema teh narimakeun gitu. Piraku dina ibadah urang teu narimakeun. Bari jeung ditolak nanti ku Allah, ditolakku itu mah bisa ganti, bisa we dijual deui kumaha teh ka mana we dijual bisa. Tapi lamun ibadah ka Allah teu ditarima ku Allah sak dijual ka saha ibadah. Makanya seperti sepele ternyata di mata Rasul 2 pele teh. Bahkan kan nu wudu nyabunya Pak kalewat sagede kuku sakieu teu ka usah teu ka basuh. Ceuk lami naon balikan deui. Ahsin wudu aka, perbaiki wudu. Cek urang mah pirage teh kan. Ternyata ini bukan soal pirage. Karena wudu itu bukan persoalan ngabaseuhan anggota wudu. Tapi bagaimana kita taat ketika wudu diperintah oleh Allah sesuai dengan SOP yang Allah tetapkan. Makanya tahsinul ibadah di Masjid Asyop ini tujuannya itu. Jadi lain rek ngabejaan bulu tuur ya teh. Rek lain ngabejaan ngojai kamari da ibu jeung bapak dina pengalaman salat mah leuwih lila sigana. Nya jeung abdi leuwih lila, da umur ge leuwih kolot bapak jeung abdi. Nah, tapi soal mengevaluasi, nah ini penting gitu. Nah, sudah kita bahas kemarin ya Pak. Karena yang dibahasnya ibadah di sini ada dikhususkan kepada sholat dulu. Karena sholat itu ibadah yang sangat sering kita jumpai, kita laksanakan. Bahkan semua orang bisa sholat. Semua orang tidak punya alasan untuk tidak sholat. Makanya pembahasan tentang sholat ini didahulukan gitu. Nah ternyata sebelum masuk sholat jaringannya aya SOP. Nah sholatnya kudu bersih tina naon? Tina najis jeung hadas. Nah keur ngabersihkeun najis jeung hadas teh kudu ku alatna naon? Cai. Mata kamari pertama kali kita kitabut thaharah bab air. Kemudian dilanjutkan dengan pembahasan cara membersihkan najis. Nah sekarang selanjutnya adalah cara membersihkan hadas. Ternyata membersihkan najis mah kamari nyabunya Pak tidak rumit, karena cukup dengan membasuhkan air atau membanjurkan air kepada najis, kemudian dihilangkan sampai hilang. Itu mau berapa kali banjuran, rek digosok, rek pokokna mah asal leungit we najis, selesai. Bahkan ketika ada yang kencing di dalam masjid waktu itu kan, dan masjidnya itu berupa padang pasir, ternyata cara membersihkannya bagaimana? Cukup dikucurkan air ke atas najis itu, ngarames, dan ternyata itu cukup untuk membersihkan najis gitu. Nah, membersihkan najis dari apa? Membersihkan najis dari tempat ibadah kita, dari badan kita, gitu kan ya, kamari teh. Mata lamun ibu gitu tah aya sajadah kaompolan, Bu. Kira-kira kudu dibersihkeun ulah. Ibu gaduh sajadah, teh kaompolan ku budak, bersihan ulah. Teu kudu bersihan. Tah dipakai sholat mah. Eta sajadah eta dipakai sholat mah. Nyeduk ka kumaha ibu. Nah, jadi masalahnya bukan soal kaompolan jeung henteu eta sajadah teh, tapi rek dipakai sholat moal teh sajadah. Lamun moal teu naon teu kumaha dikumaha. Dan jadi masalah mah tempat sholat orang teh kudu bersih tina najis, salah satunya make sajadah. Tapi lamun sajadah moal dipake mah nah jeung kudu dikumaha heula. Tuh saya budak teh nyabunya ngompolan baju ibu tah bersihan tong.
tah ya eta rek dianggo mah mau diganti we abi mah cada loba nu anyatnya itu kudu dikumbah dan anu jadi masalah lain dikumbahna tapi kudu bersih eta baju ketika dipakai untuk sholat kumaha cara ngabersihanana eta ku cai abi mah cenah rek diganti we bajuna berarti teu kudu dikumbah teh aya masalah sebetulnya itu terus sekeuna kana awak urang najis teh tah bersihan ulah keh heulah ibu rek salat mah moal teh kudu kan teu mustahil ibu teh ngasuh incu kaompolan ibuna nyuruh head salat moal tuh bersihan ulah tah bener deui nya ari masalah bau mah da teu kudu make dalil ge dibersihan pan ieu mah ngabahasna ge ieu teh keur ngabahas najis yang tidak boleh dibawa kalau mau sholat. Najis yang mana? Nu napol kana tempat nu rek dipake sholat ku urang. Najis nu napol kana pakaian yang akan kita gunakan untuk sholat. Badan yang akan digunakan untuk sholat. Matak ibu teu kudu riweuh make jeung nyabokan incu ari maneh bet ngompol jadi we cenah. Ibu kunaon kitu bade salat mah moal da johet teu kudu amak. Dan jadi masalah teh ibu rek salat kaompolan mangkaning cai hese tadi dinya rada ngadat biasana teh. Ngan ieu mah fokus kenapa dibersihkan najis itu ini berhubungan dengan salat. Tah eta kambali teh kitu kasimpulanna. Dan bersih najis mah kesimpulannya apa kemarin terakhir Pak? Kesimpulan terakhirnya kepurihan atau mimitina hilap atau terakhirnya ingat ieu mah mimiti poho terakhir teu ingat. Nah kesimpulan akhirnya kemarin banyak walaupun najis itu harus dibersihkan tapi tidak berpengaruh kepada sah dan tidaknya sholat. Najis mah sekalinya ya kada bising salah paham. Jadi najis mah walaupun harus dibersihkan tapi tidak ada pengaruh kepada sah dan tidaknya sholat. Naon dalilna anu nabi teh keur sholat dina sendalna aya najis. Ternyata kan nabi tidak membatalkan sholat. Nabi hanya membukakan sandalnya lalu disimpan, sholatnya dilanjutkan. Pada teteh keur salat nyucenapan hilap yeuh lamun ngabatalkeun mah rek ngahaja rek poho batal siga ibu lamun hitut poho kumaha tah batal teu ibu teh poho hitut kitu tah aduh nah bet hitut poho tah eta hitut nu poho eta batal teu rek batal ya makanya dengan Nabi tidak mengulangi sholatnya ketika diberitahu oleh Jibril dina sendalna aya najis dan Nabi hanya menyimpan melepaskan sendalnya lalu melanjutkan sholat itu teh jadi ciri bahwa najis tidak membatalkan sholat. Ngan lamun ibu jeung bapak ngahajak mamawa najis bade jeung teu boga alasan nu jelas maka hukumna dosa. Misalnya ibu ya geus eueuh deui baju di perjalanan ngan hiji-hijina baju teh kaompolan wudu mah bisa ngan ieu ngabersihkeun dia hese kumaha boleh nggak dipakai silakan sah teu dosa salatna sah teu sah dosa teu henteu da ieu mah kapaksa pan eueuh deui baju ngan ieu mah lamun baju loba waktu luang an ibu mah bedegong we hayang ngasaan make najis kumaha dosa tapi sah teu salatna angger we sah salat karena najis mah tidak berpengaruh kepada sah dan tidaknya sholat. Tah eta najis teh. Nah, selanjutnya selain membersihkan najis, ada lagi yang harus dibersihkan sebelum sholat teh. Naon? Hadas. Masih ingat Pak? Hadas apa Pak? Bu? Tah, hadas mah kondisi. Najis mah engke mah benda najis mah siga nu dipikeun ku bapa jeung ku ibu rek dihareup rek di tukang teh eta namina najis nu kaluar teh
Tapi lamun hadas mah kondisi seseorang. Kondisi yang mana? Kondisi karena mengeluarkan najis, hiji eta. Jadi gara-gara ibu ngaluarkeun najis, bapak ngaluarkeun najis, maka bapak teh kondisina hadas. Misalnya ibu kahampangan, tanu dipiceun naon namina eta? Nu kaluar naon eta? Najis nu kaluar teh. Gara-gara ibu kahampangan, ibu jadi tah itu merenahkeun kecap hadas. Terus saya bapak teh teu kuat BAB nu dipiceun naon teh eta? Najis. Gara-gara BAB maka bapak jadi hadas. Terus saya budak teh nu di ais teh ngompol Bu, naon nu kaluar teh tah? Najis. Ibu jadi pan budak nu ngompolna ge. Teu nya sok bari malaweung. Sok bari malaweung. Ieu mah nu kadua mah ibu teh ngais budak, ngompol budakna, naon nu kaluar tah? Najis, anggar. Kan ibu jadi hadas teu? Teu pan lain ibu nu ngompolna. Jadi hadas mah karena mengeluarkan najis, hiji eta. Yang kedua, disebut hadas itu karena mengeluarkan cairan yang disebut mani. Cairan yang bernama mani. Nah, cenah dipisahkeun jeung nu tadi, da ai mani najis henteu? Hah? Kada ya lamun mani najis, tah ibu jeung bapak teh najis kabeh ya berarti. Nya lamun mani dianggap najis, berarti bapak teh najis kabeh ya jeung ibu. Nya kan bapak jeung ibu teh tina mani. Tuh, mantap hebat ya ahli-ahli fikih mah dipisahkeun. Kencing dipisahkeun jeung mani. Nah, bahanna ge beda. Bahanna ge beda. Ai najis mah tina hampas dari makanan dan minuman yang kita konsumsi. Sedangkan mani mah gizi dari makanan dan minuman yang kita konsumsi. Gizina matak dari yang dimakan, dari yang diminum, ketika gizinya keluar gizinya disebarkeun ku Allah teh. Disebarkeun kana soca, disebarkeun kana tuur, disebarkeun kana leungeun. Termasuk ada yang menjadi bahan untuk pibudakeun mani. Makanya kualitas makanan itu sangat menentukan kualitas mani seseorang. Mata soal paribasa, tuangna atuh nu sehat ya gitu nya. Tuangna atuh anu itu memang ada pengaruh kepada kualitas maninya. Mata kabayang mun daharna cireng we hungkul kumaha tah. Oke, kalau teh budak teh budak cireng. Makanya nyamunya budak zaman now mah nya ibu-ibu muda zaman now karesep teh nu lada we, naon asal lada we. Aya bahan triplek make lada di dahar geura. Asal lada we. Asal make lepel we aya mah jojor resep we. Mentak ieu PPKM jadi nurutan hayang make lepel atuh da. Da ieu tuh tukang seblak ieu mimitina aya tukang seblak di dieu. Ieu gara-gara tukang seblak ieu PPKM we nu kanurutan make lepel. Lepel hiji lepel 4 kilo. Mojakeun kita isuk teh cenah anger PPKM keneh ngan lepelna dikahandapkeun. Tina 4 jadi 3 cenah gitu. Cenah eta ge. Nya cenah we da urang mah ceuk sadeui ya. Saya tahu. Jadi makanya mani mah beda bahannya dengan najis. Matak teu kategorina teu kaasup kana kencing jeung kotoran eta. Bukan tahi bukan. Beda deui. Matak dan si mani itu disimpan fi qororim makin, di tempat yang sangat kokoh. Kenapa? Karena lamun di tempat anu asal-asalan gancang paeh. Gancang paeh. Sperma itu akan cepat mudah mati kalau disimpan di mana saja. Atau disimpan fi qororim makin. Karena disimpan fi qororim makin, ngaluarkeun ge hese. Beda jeung ngompol. Nya Bu, ngompol maka tiisan wer. Kumaha lamun geus beser?
Tekau katirisan we nyoba seuh. Tapi kalau mani teu bisa asal tiis teu. Harus dengan tenaga yang kuat tihanap nepi ka luhur. Ya Pak. Mutak lamun geus nanjak rek nepi ka luhur dipudunkeun deui, aduh eta teh lebar pisan. Laras Pak lebar pisan teh. Jojol ingat Bapak loba teuing budak teu kaparaban, turun deui entong teh. Lebar. Geus menang hese capek nanyak teh. Ingat ya, parab kurang turun deui. Dielokeun deui entong teh Mas, entong. Terus terabas. Lebar neangan kitu deui teh. Mata hikmahna kayaknya hikmahna ya. Kenapa mengeluarkan cairan mani dengan kencing beda? Ngeluarkan kencing mah cukup kudu. Tapi mengeluarkan cairan mani mah kudu mandi, kabeh awak kudu kabaseuh. Capek atuh. Kos nu ngarti we dan seuri-seuri we. Wildan seuri-seuri kos nu ngarti we. Jadi tadi kieu ka urang teh seuri. Serba salah. Wajarkeun cenah ari ilmu mah cenah bisa melebihi ieu cenah. Al ilmu minoritas. Tah Bu. Jadi unik, makanya kalau kita baca Quran hadis itu unik, banyak hal-hal yang di luar apa yang kita ketahui. Jadi dunia kedokteran nggak gebeg itu maca hadis. Eta dina hadis Bu, budak teh cenah bakal jadi lalaki lamun naon, lamun sperma lalaki miheulaan sperma awewe. Jeung budak bakal jadi awewe lamun sperma awewe meuheulaan sperma lalaki. Tak kitu teh dina hadisna teh. Kumaha nya bunya? Balap gitu. Berebut gitu. Baheula mah keur mimiti maca eta dipikir-pikir gitu ya, keur mah hese mikir gitu. Dipikiran itu kumaha hubungkeunana. Sebab nu ngaranna balap mah biasana setarna teh sarua atau beda? Lamun balap teh kieu atau kieu? Kieu. Nya panu ngaranna balap mah kieu atuh kudu setarna sarua. Dina hadisna teh cenah lamun hayang lalaki sperma lalaki miheulaan sperma perempuan. Lamun hayang awewe budak teh bakal jadi awewe budak teh lamun sperma perempuan mendahului sperma laki-laki. Tah harita keur muallimin nu kabayang teh laki-laki perempuan kan garadu sperma ya teh diadu balap. Jadi kumaha balapna? Kieu atawa kitu? Teu lamun kabayangna diadu perempuan dengan laki-laki. Kieu atau kitu? Kitu kan kabayang teh pan beda. Laki-laki dan perempuan. Terus dibalapkeun. Sahana leuwih dulu, kumaha teh? Ngitung leuwih heulana teh kumaha teh kaharti? Kadeunakeun baca deui, tah ieu matakna Bu perlu bacaan teh. Matak abdi masihan buku ka ibunya bari jeung mayar eta di buku bab salat, baca eta teh. Ulah kalakah hanas we meuli cenah dibahas henteu bacaeun di imah teh. Ibu dibaca henteu? Alhamdulillah. Sebab perlu referensi urang teh keur mahamkeun hiji perkara teh. Kadeunakeun baca deui. Baca dina jurnal-jurnal kedokteran, ayeuna mah rada omana geus aya Google gitu enakeun. Baca dina jurnal kedokteran, manggih aya Bu penjelasan eta. Ternyata nu disebut di dirinya teh jadi kieu. Jadi bukan sperma dari suami, sperma dari istri, lain kitu. Tapi perempuan itu spermanya hanya satu jenisnya, yaitu jenis Y. Ari Y teh awewe pi aweweun. Tah lamun sperma lalaki itu dua jenis, Pak. Aya X, aya Y. X pilalakieun, Y tah gitu. Tah dina kaidahna
Kalau ingin perempuan teh, maka antara X Y yang ada di laki-laki teh paheula-heula menuju Y. Jadi nu balap teh saha? Nu balap teh sperma nu aya di lalaki. Kaharti ayeuna mah. Di dieu balap teh. Aya nu X, aya nu Y. Tangke nu ibu mah cicing we dia tadi rahim teh ngajentul ngadagoan da teh Bu. Ngadagoan X, ngadagoan Y. Kalem we ibu mah. Makanya punten nya bunya kalau ada orang yang susah punya anak nu dipariksa lain ibuna hungkul. Jeung bapana sarua pariksa. So bisa jadi lain gara-gara perempuan anu mandul, tapi bisa jadi si bapak ieu sperwana teu narepi kabeh. Jadi di jalan kene guys, koleang. Jadi nu nepi ka dieu. Tah ieu teh balap kete. Nah, yang lucu apa? X itu sifatnya dia itu cepat bergerak. Sedangkan Y boyot. Jadi geus ti awalna keneh Bu, modal ibu-ibu mah boyot, eta geus bener teh. Lamun X mah gancang. Cik, nepi kadinya balap adil teu? Adil teu Pak? X mah gancang, Y mah boyot, dibalapkeun, cik adil teu? Nu bakal menang nu mana biasana? Hah? Nu gancangnya. Sanes eta X jeung Y, X mah gancang, Y mah boyot. Cik lamun diadukeun menang nu mana? Jadi kuduna mah nyabunya nu lahir teh budak teh lalaki atau istri seseurna. Nah atunya loba awewe. Nah ternyata Bu, tak ieu mata urang ulah hawa kagoreng sangka ka Allah. Di balik kelebihan itu ternyata ada kekurangan. Seperti di balik kekurangan adanya kelebihan. Ternyata X ini walaupun cepat tapi daya tahannya itu lemah. Beda jeung Y mah boyot tapi tangguh. Da nya itu sok ibu malah menggeringnya punya masih kena bisa nyangu teu? Tuh. Masih kena bisa ada maci kopi? Bisa. Masih kena bisa nyese? Mun bapana gering kumaha? Ya. Mata kena ulah sok polontong, Pak. Nah, ternyata dengan takdir ini, walaupun X gancang, Y boyot, ternyata daya tahannya dibedakan ku Allah. X mah daya tahanna lemah, Y kuat. Mata ke sawaktu-waktu keasaman dari ovarium si perempuan itu akan menentukan juga yang akan sampai itu siapa. Makanya jutaan disemprotku tuh jelas. Ombak ayo nu ti jalan kene kulipak gitu. Tapi nu nepi kana ieu mah ngan 2 3 tetep paheula-heula. Kalau X yang lebih dulu kan jadi XC tah mata cenah budak teh lalaki. Tapi kalau Y yang lebih dulu Y maka perempuan. Tah eta teh di jurnal kedokteran kapanggih karek tahun-tahun kamari. Jadi dan itu teh kedokteran orang muslim Pak terinspirasi ku hadis nu tadi. Tah Nabi mah nyebutkeun pabalap-balap teh 1500 tahun yang lalu. Ku hadis eta terinspirasi kumaha kapanggih tina jurnal kedokteran dan ternyata diakui ieu teh inspirasi dina hadis nu eta. Tah eta Pak. Jadi diajar fikih teh sebetulna mah nya mengasihkan gitu. Da kaditu kadieu ke pikir mah nyambung-nyambungkeun kaditu kadieu begitu. Tah gitu. Kaitan lagi naon tadi teh? Hadasnya, nya hadas. Jadi karena mengeluarkan najis orang itu jadi hadas. Karena mengeluarkan cairan mani maka keadaan orang itu jadi hadas. Atau karena melakukan hubungan suami istri walaupun tidak keluar cairan mani tetap dianggap hadas. Tah hadas mah nu kitu.
Mata kumaha cara ngabersihanana? Tah ieu mah moal aya di agama saja. Moal aya. Mun mersihkeun najis mah agama sejen ge aya, teu make agama ge kaharti mersihkeun najis. Tapi lamun ngabersihkeun hadas, ieu mah moal manggih di nu saja. Makanya ngabersihkeun hadas mah aya kaifiat tertentu, kaifiat khusus. Dibagi we dua. Aya nu badag, aya nu leutik. Hadas besar, hadas kecil. Nu mana hadas kecil teh? Kade hadas kecil teh lain kaluarna saeutik. Walamun cerca sakitu kumaha tah? Hadas kecil hadas besar, lain kitu ngukurna. Ngukurna hadas kecil teh bersih teu ku wudu. Lamun hadas eta ku wudu bersih, hadas kecil ngaranna. Sanajan jemblong kasur gitunya, ibu ngompol. Tah nu kitu teh namina naon hadas naon eta? Nah hadas kecil. Tah, kasok ku wudu ge bersih. Gitu. Tapi kalau tidak cukup dengan wudu harus dengan mandi, itu namanya hadas besar. Jadi ngukur hadas besar jeung kecil teh eta. Apakah dibersihkannya dengan wudu atau dengan mandi? Kalau dengan wudu cukup, itu hadas kecil namanya. Tapi kalau tidak cukup dengan wudu tapi kudu bari mandi, harus dengan mandi, maka itu yang disebut dengan hadas besar. Kalau tuh, wah cai. Nah, kayaknya sepertinya. Nah, yang akan kita bahas sekarang adalah babul wudu'i, bab wudu dulu. Berarti nggak bahas hadas naon ya? Ngebersihkeun hadas naon? Hadas kecil itu. Tinggal engke nu mana wae nu kalebet hadas kecil teh. Yang mana saja yang cukup dibersihkan dengan wudu. Tah eta mah kudu ku dalil. Teu bisa diwang-wang ieu tah mah teu bisa eta meureun entoh teu make meureun ieu mah. Da ieu mah geus ditangtukeun ku agama. Jadi tinggal we dalilna aya teh. Nah, yang pertama kewajiban wudu. Kapan hadas itu mesti dibersihkan? Kapan hadas kecil itu harus dibersihkan dengan wudu? Ternyata dalam surat Al-Maidah ditegaskan, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ilas sholati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu biruusikum wa arjulakum ilal ka'baini. Wahai orang-orang yang beriman, apabila keadaan kalian hendak melakukan sholat, maka cucilah wajah-wajah kalian, cucilah lengan-lengan kalian sampai dengan sikut, dan usaplah oleh kalian kepala-kepala kalian. Awasnya sanes rambut, Bu. Yang diusap itu kepala. Mata lamun aya nu wudu ngusapna kieu tah, ngusap naon ieu? Tuh, padahal di piwara ngusap naon? Tuh. Ke lamun rambutan aya kepalaan. Oh, ya mata rambutan ge. Ngan lamun kepalaan pasti rambutan. Aduh, ulah ningali ka pae we katunyuk ya. Makanya bukan membasuh, bukan mengusap rambut, tapi mengusap kepala. Nah, Allah mah adil, sabab anu aya kepala can puguh aya rambutan. Beda jeung nu rambutan pasti aya kepalaan. Matak adil, perintah wudu itu berlaku untuk siapa saja, begitu. Nah, dan cucilah kaki-kaki kalian sampai dengan dua mata kaki. Nu kieu teh disebutna wudu. Jadi dengan ayat ini kapan kita wajib wudu teh? Apabila kita mau tuh, anger ya kadinya deui balikna. Deui kan ngebahas salat kita tadi.
Siga kamari ngabahas najis kudu dibersihan teh iraha amun dipakai sholat. Kalau kita mau sholat, makanya ketika kita hadas dan mau sholat, maka wajib kita membersihkan hadas. Terus ibu teh hitut, nah kadah wudu teh. Apa kitanya tak gitu, tak gitu. Jadi lain asal hitut wudu, asal henteu atuh ke ibu ke di pasar hitut kumaha. Makanya waktu sholat lila kene, oh matak nage lain hitut kudu wudu, mun ibu hitut tuluy rek sholat tak gitu. Maka harus. Jadi kapan wudu itu? Apabila kita hendak sholat. Jadi ya abah nih ripuh ya. Ya rimah teh rada ye naon asam lambung naik teh. Hiji dai lah. An Abi Hurairah, dari Abu Hurairah yaqulu berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah telah bersabda, la tuqbalu sholatu man ahdasa hatta yatawaddoa. Salat seseorang tidak akan diterima oleh Allah. Nah, diterima teh aya dua kemungkinan. Teu diterima teh teu sah salatna. Nu kadua aya kemungkinan teu diterima teh sah salatna mah ngan teu jadi pahala. Kita kudu hati-hati. Salat teh teu sah, teu diterima ku sabab teu sah. Berarti ieu mah aya rukun atawa syarat tu tidak terpenuhi. Misalnya tadi salat teh kudu bersih tina hadas, pek teh bapak teh boga hadas salat we. Tah eta salat teh diterima moal ku Allah. Moal. Nah moal diterima teu sah. Nah itu lagi teu sah. Menang pahala moal sahna ge henteu, manya yang menang pahala tuh. Pan teu sah, mata pasti mau menang pahala. Tah ayeuna mah ibu teh salat hitut henteu, batal henteu. Ngan hayang kapuji kowi salat teh. Da kalaresan ujug mayos PPKM ka asop, ibu salat hayang kapuji kowi. Tah eta salatna Bu ditarima henteu? Henteu teh. Teu ditarimana teh teu sah. Sanes pan tidak batal, tidak apa-apa. Nah itu teh sahna tidak terima teh teu jadi pahala sabab ria, teu ikhlas salat. Jadi nu salatna ria mah ikhlas sah salatna mah ngan eueuh pahalaan. Tuh ruginya matak leuh. Salat unggal poe tapi hapa eueuh nilai pahala kunaon? Bisa jadi teu ditarima teh urang ngalakukeun hal-hal nu ngaruksak pahala salat. Tah di dieu mah teu ditarima teh teu sah salat. Siapa? Orang yang berhadas. Oke, hadas kecil, hadas besar. Di dieu dina hadis nu ieu hadas besar, hadas kecil. Dina hadis nu ieu nu dibaca ieu. Di mana apal kecil? Tah, lihat ke depannya. Hatta yatawaddoa, sampai dia berwudu. Berarti hadas eta teh ku wudu leuh. Jadi hadas naon tah? Tah kitu. Tah kitu ari fikih mah, ngabahas fikih mah kitu. Jadi can diterangkeun deui kudu geus ngajawab sorangan eta fikih. Berarti fikih, berarti paham gitu. Nah, qala rajulun min Hadramautah, seseorang dari Hadramautnya, nami tempat Hadramaut di daerah Yaman, bertanya, mal hadasu ya Abu Hurairah, wahai Abu Hurairah, apakah hadas itu? Yang ditanyakan maksudnya naon? Penyebab. Yang dianggap hadas itu apa? Qala, Abu Hurairah menjawab, fusaun aw duratun. Nah, non fusaun teh? Nan Bu? Fusaun teh non? Fusaun teh
lain kentut. Pusaun teh sora hitut. Jadi orang Arab jeung orang Jatihanap sarua sorana teh bagus. Namun leutik pus. Mun badak drot, sarua tuh durot. Itu durot teh sorana itu. Ngan lamun diterjemahkeun kitu kan bising bingung. Pes dan dut kan bising lieur. Geus diterjemahkeun teh kentut kecil atau kentut. Kalau ini lain terjemah aslina kan desana. Ieu teh suara hitut, Bu. Jadi ternyata orang Arab teh sareng orang Jatihanap. Lamun leutik pes pusa gitu. Lamun badak durot gitu. Drot eta geus sarua nyebutnya. Sarua geuningan. Tah nu nyababkeun hadas teh eta. Rek pes rek dut eta teh nyababkeun hadas. Ke hadas kecil hadas besar. Nu mana? Nu mana? Dua nana kade. Apa dua nana ge leungit ku wudu ieu teh. Jadi rek pas rek dut eta teh sami hadas kecil. Matak mending mana, Pak? Mending pas mending dut. Mending dut sakalian. Da sarua ieu mah dibersihkeun mah ku wudu teh teh. Pada dietik-etik pes geus dut gitu toh. Ibunya ke ieu teh hitut kumaha lamun buang air besar nyebabkeun hadas teu? Hah? Kalau disebutkan lagi hitut. Hadas kecil dan harus mandi. Harus mandi. Mana nu BAB? Tah, ieu aja hebata Abu Hurairah teh. Henteu BAB henteu, pas jeung dut. Naha sabab lamun hitut wae ngabatalkeun komo sabab moal aya jelema nu BAB langsung moal aya Bu eta teh pasti aya pembukaan heula emang ngalahirkeun unggul pembukaan teh da BAB ge sok aya pembukaan heula dut eta teh kan pembukaan teh aya nu pembukaan 3 4 situ geus 5 pembukaan anggar we hese matak tong dipaksakeun Pak tos we naonnya sangaguluyurna Bu. Kalau mau dipaksa penyakit ke jadi ambeien teh. Matak siga nu ngalahirkeun ya kayak ibu-ibu kan nu dilahirkeun kan teu yang dipaksa kan diheujeunkeun, nya diheujeun dipaksa kan teu kenging. Kudu oyong begitu hayang ngaheujeun, heujeunkeun. Namun teu mantong tong ditu kitu. Kayak bising bijil ti luhur ti handap teh Bu. Jangan biasa jadi ambeien Pak. Ibu-ibu teh cenah banyak yang ambeien ibu-ibu gara-gara eta. Tah bapak ge lawan buang air besar kenapa sok aya nu ambeien jangan eta dipaksa. Kan sok aya nyebunya ibu bapak teh geus ya geus cangkeul tuur tapi saya keluar. Wah, ngaja gitu. Wah, berubah. Anggar we. Cek abi daripada kikituan yang kena ngeusan, geus we. Da kiki lamun hayangeun mah menta deui teh. Mohon. Nya cenah da meuni teu geunah atuh ari tita tadi cenah ngaheujeuna ari kaluar curug saeutik. Ni ngarewakeun bae daripada dipaksa. Kelaka jadi penyakit. Eta teh kade tong dipaksa we lamun geus miceun eta geus alim kalau ibu teh hayang keneh miceun ya. Tapi can aya tekanan-tekanan ngaheujeun entong teh. Antep sangageuleuh mun geus aya aya ya kalak-kalorkeun deui. Lamun teu mah entong tong dipaksa tong dikitu-kitu. Kayak bising ka eta bising kaluar jeung eta ambeien keneh teh. Gitu. Taoslah sakitu heula nya. Nah nanti kita lanjutkan bulan depan masuk kepada bab keutamaan wudu. Nah ya kumpulkan deui tong dicana ke bumi bising poho kajian teu poho teu datang deui geus cokot teu tos ya kumpulkan deui Pak kumpulkan. Itu saja aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.